Itu tadi foto orang. Orang mah tara foto-foto ka batur lebak. Ada siapa sih? Yang itu si Isman ya. Sama. Mil meninggal mil. Lebaran aja baju baraya. Oh, mengkaning eta teh. Oh, acukna acina. Acina acukna. Tah si Marwan mah api-api ngabagikeun padahal mah ngasaan heula ti heula. Ti ka wareg ke meakeun batur deui. Sok sita oge sita ikut segera sita harus segera. Menu kita hari ini jengkol sareng asin. Nu rewog wayahna kudu dijagaan nya bisi eta nyiapkeun. Si Intan tah. Anu tapi mah Kan ini ulang tahun. Kangkung. Ulang tahun SMP Islam kunaon ya. Sok Isma, Rani, Noy. Posisinya jongkok, ta kaki kiri di depan, kaki kanan di depan. Tas standar hiji. Baraya bala kecerakan. Pak, itu karunya itu tinggal. Doa doa. Belum belajar Salah. Iya. Ini kita kayak sineng di gunung-gunung. Itu sadayana tiluan. Dahar zaman ayeuna mah dahar foto terus gitu. Bapak ih. Ternyata diam-diam Desi menghabiskan. Lain menghanyutkan, menghabiskan dia. Enak aja cukup jalan tuh sana. Jangan gaya berpose. Nah itu saya istri mah. Tidak bagus berarti kalau begini. Tidak cocok jadi istri nu kitu teh. Tahin Noy, ulah. Enggal baraya dipoto heula baraya. Kabujeng hujan. Eta hi ayah nyumput. Hi Pupah.